Pemirsa, informasi selajengnya eta ngeunaan hasil panen komoditi cau galek atau anu katelah cau tanduk jadi berkah keur patani lantaran eta komoditi cau galek dina bulan Ramadan kiwari rea dipareseun ku warga. Cau galek rea dikonsumsi warga pikeun dijadikeun kolek keur menu buka puasa. Cau galek atawa anu leuwih kawentar ku ngaran cau tanduk anu jeung lenganana gede tur panjang teh mangrupa cau karesep warga pikeun diolah jadi kolek dina bulan Ramadan. Dina kaayaan nu sejen seuseuteun ekonomi balukar sasalad COVID-19, para patani jeung padagang cau galek mah nyangking berkah. Kiwari warga rea nu nyaliar eta cau pikeun dijieun kolek dina bulan puasa samala tepi ka bubur cau. Pikeun patani nu melak galek tangtuna jadi barokah lantaran hasil panen cau galek dina bulan Ramadan mimiti rea dipareseun ku pasar domestik kawas Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, samalah Bandung Raya. Upamana bae nu kaalaman ku Adi, salah seorang patani cau galek di Desa Tenjo Laut, Kecamatan Cikalong Wetan, Kabupaten Bandung Barat, anu geus panen cau galek mang puluh-puluh kintal tur siap dijual pikeun nahonan kabutuh dina bulan Ramadan. Buat ini buat snack gitu. Lagi tengah bulan Ramadan ini, Pak ya. Ya, saya sih tiap seminggu dua kali panen. Oh, seminggu dua kali panen ya. Berapa banyak tuh, Pak? Ya, kadang-kadang ada ya bagaimana yang ada yang banyak. Sekali panen itu berapa? 3 kintal, 4 kintal, 1 buah kaya. Sajeroning kitu dina usum sasalad COVID-19, patani rukun gawe jeung nu boga lahan sejena pikeun dipelakan sangkan hasil panen bisa ngaligur tur kauntunganana ti kalipat. Rarancangna pertanian di Cikalong Wetan bakal terus dironjatkeun ku investor-investor. Lolongkrang dina aspek tatanen di etara leuweuk gede potensina keur ngamajukeun ekonomi warga lian ti wewengkon Lembang anu jadi primadona di Bandung Utara. Bertani secara konvensional. Jadi ini yang saya kira satu harapan ya. Sehingga petani yang selama ini kan kita tahu ya masih butuh dibantu lah. Nah, itu satu. Terus yang keduanya kita masih punya persoalan yang sampai hari ini ya mengenai naik turunnya harga. Musim panen harganya turun, musim atakliknya harganya tinggi. Cik nu dagang cau galek Ira, cau galek anu dijual narea di daregdeg warga. Cau galek galibna biasa dijieun kaolahan kawas kolek pikeun buka puasa. Yang cari pisang ya, terutama buat kolek. Biasanya pisang kanduk, nangka. Untuk masalah harga sih masih normal aja kalau pisangnya stoknya banyak, kecuali sedang berkurang. Banyak untuk saat ini masih banyak. Saya tuh berada di Bandung, cuma 8.000. Di Bandung mah 12.000. Dulu sedikit atau 2 kilo, dan untuk keluarganya sedikit, cuma 3 orang, 4 orang. Para petani di etara lawak memanfaatkan hasil tatanen cau galek pikeun honan kabutuh ekonomi sapopoe. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.